kadang-kadang kesalahan lamun teh dilakonan ku urang teh kadang-kadang teraka haja, kadang-kadang teraka rasa, malah yakin poho bodoh salah jeung sok kadang-kadang dilakonan leres. Ku kituna yakin kawajiban turta hakna manusia teh saling hampura jeung dihampura. Naon sababna? Bujang hu inga urang salaku makhluk dalah nu kagungan urang anjeunna teh maha dina hampura. Lamun teh jelema kacaritakeun eta jelema bolongkotan ku dosa, pinuh ku kejahatan dina awakna, rek pipaeheun manehna tobat bari jeung tobros, tobatanana teh ganjaranana janah engke jaga. Leres. Tah lamun urang dina mangsa jelema menta hampura ka urang, heuk teh urang tengah hampura, urang teh sombong. Leres. Ngaleuwihan nu kagungan urang salarea. Malah hampura ieu teh sing nepi kana hate. Nu mata kolot mah nyaritakeun oge sing asak-asaknya ngahampura. Ulah nepi ka atah ngahampura. Dupi antah nu ngahampura teh sasamet lisan masih keneh nyungkelit. Oh goreng hate, goreng hate. Ku kituna ti dina kasalahan anjeun dihampura ku diri kaula, tapi sabalikna kaula oge minta hampura ka diri anjeun. Sami-sami nuhun ngira. Nuhun pisan Gusti kana kasayanana. Nya atuh salajengna aya pikeresaeun naon purwa ngegingsi linggih dongkap ka dieu geura. Tansah diajeng-ajeng bujang hingga kapunut marga ning tanaga. Larang khusus kangge salira, umum kangge ieu nagara rawe kambang. Gusti memang aya pada mikeuneun ieu teh. Timbalan geura bejer beas ulah di dinding kelir genang siloka bejer beas satarabasna. Saperkara kaula ngahaturkeun rebunuhun laksa ketika bingahan anjeun geus nyaosan kana pangangkir. Leres. Kadua ti eta cunuk kana waktu, prapta kana mangsa, nitih kana wanci nu dipandang mustari. Kula ngahaja ngondang teh aya saperkara dua perkara timalan. Saperkara ngeunaan nagara. Leres. Nagara rawe kambang anu dipaluruh ku diri kaula ditinggal turta didenge tempo aya ronjatna tibatan taun anu kaliwat. Hartina aya hasil anu tangtuna ieu teh hasil gawe nu rancage, hasil gawe gotong royong, paheuyeuh-heuyeuh leungeun, paantai-antai tangan, mun cai jadi saleuwi, mun darat jadi salebak, sapapait sama manis sabagja jeung satanggung jawab, sahak jeung sakawajiban nu dikokolakeun ku diri anjeun salaku perpanjangan leungeun kaula pikeun nepikeun program karahayat kabehanana. Payus lamun pantes teh mah anjeun dibere layang pangajieun ku diri kaula piagam penghargaan. Hatur nuhun Gusti. Naek atuh gaji teh acan. Oh menawi bade naek engke sia teh. Leres. Jadi abdi teh dipasihan piagam penghargaan. Dina gawe bener. Tah mudah-mudahan ieu piagam penghargaan teh sing jadi spirit
jadi motivasi keur diri maneh dina mangsa geuyeuh daya ulah nagara teh leuwih rojat tibatan taun nu kamari. Ih, mangga Gusti. Piraku we abdi goreng dina digawe pupurieun abdi teh goreng patut ongko. Ayeuna goreng gawe mun asa sarua we jeung neuteuk ti koro sorangan. Moal sateka pola nu kadada kaduga mah kitu timbalan. Heueuh, tah eta nu dipenta ku diri kaula. Timbalan. Sabab naon? Berat karasana. Jadi pamimpin anu ngawasa di daerah nu ngawasa di negara teh. Rek teu berat kumaha? Setiap ngayakeun kawijakan teu oleh aya pro jeung kontra. Setiap ngayakeun kawijakan teu oleh aya demo. Malah demona oge kadang-kadang anarkis ngaruksak pangwangunan. Leres. Hate leutik teu mere. Dina mangsa pangwangunan diruruksak. Memang eta teh nembongkeun kaprihatinan dirina. Tapi tetap eta teh salah. Naon margina? Sabab ngayeun pangwangunan teh hasil tina rereongan. Hasil tina gotong royong. Swadaya kabehanana. Leres. Ayeuna fasilitas umum diruksak ku manehna atuh nu rugi lain saurang dua urang. Leres. Ya, timbalan. Tapi lamun pokal bari jeung pokal teh berlandaskan ngeunaan hukum jeung aturan, hartina Pancasilais jeung demokratis eta dibaekeun pisan. Hartina dimenangkeun pisan. Leres. Ya, timbalan. Tah ieu rek ambak kumaha da sidik dihareupeun media aing teh. Sabab geuning ayeuna mah media mah uluh ying dina mangsa bujang hingga aktivitas sapopoe rek sare-sare wae nepi ka diliput. Ceuk bohongna. Leres. Tetep urang ulah kaganggu, ulah kabaud rupa kejadian anu ngaganggu kana konsentrasi urang digawe di negara. Leres diestopkeun ngeran. Da geuning pamimpin mah hade diomongkeun ku hadena. Komo ku gorengna. Wah, hancur ku gorengnya. Tapi da punten tapi Gusti, naon? Sanes abdi teh ngagul-ngagul dume payuneun salira. Sanes jadi penjilat. Naon? Ari ditinggal tina lapangan, ditinggal tina sawatara kejadian. Yen urang teh salaku pamangku di negara, salaku pajabat di negara. Sedangkan ai pajabat di negara teh ribuan sanes puluhan. Lamun teh mada kaula macaket sareng salira terang timimiti salira gugah dugi ka kulemna tuning salira teh demi negara demi bangsa teh sanes ukur akon-akon tapi bari jeung prak-prakanana. Ngan ieu anu jadi teungeunahna teh nyaeta penyakit pejabat di antarana teh korupsi, nepotisme jeung kolusi. Salira leres di handapna masih jelema-jelema anu jadi jelema borangan, jelema anu sasatna mentingkeun kepentingan pribadi tibatan kepentingan umum, da ieu anu bakal jadi nyoreng nama baik salira. Sabab geuning aya masyarakat menyaot dina mediana teh kadang bae oge. Dipukul rata kumaha disajajarkeun nu hade jeung nu goreng teh diampir papakeun. Tapi da nyalahkeun rek masyarakat eta teh salah. Da naon margina? Margi eta mah hakna. Ya. Kitu nu mawi dina lebah dieu ieu mah engke jaga ulah ukur ngaberantas sampah masyarakat, tapi sampah pejabat. Sampah pejabat anu ngadoreksakeun ka para sarahayatna.
margi teu sakedik seueur rahaya jurang kamalaratan hirup kulantaran pejabat-pejabatna anu teu malire kana kapentingan rahayat loba. Seueur nu kitu anu teu mahna teh rahayat tina simpati jadi antipati. Anu tina antipati tungtungna dia program kadang-kadang kumadana dararantep dihare-harekeun. Tah pecah belah eta tungtungna teh patonggong-tonggong antara pamimpin jeung rahayatna di dieu ieu bakal hancurna negara teh. Bener leungit kepercayaan ku ayana kitu. Tah tetep euy urang ngeureuyeun we. Da kaula oge teu bisa aya kudu nyapih kabehanana. Leres kawengku ku kurungan kasanggah ku awak anu sakieu ayana. Leres katamah-tamah ongkoh deui ti naon aing teh gering hate teu damang gering kunaon bui banting cek aing nya bilih kitu lain eta aing teh naon gering hate pikiran manteng uluh kunaon Gusti teh ti ngarumasakeun aing teh dina digawe jadi kurang dina fokus aing teh jadi paburincai fokus kaula teh loba melong kosong jadi buyar pangajian nya sabab kaula teh kaganggu tur takabaut ye hate jeung pikiran. Leres naon atuh Gusti salira teh geura balaka geura curhat deh curhat dong mane apa yen kaula boga anak nya leres terang aya kitu anak kaula si Nyai Dewi Pujaningrum ayeuna teh gede geus dewasa ukur anu timimiti baheula gubragna ka alam dunya burusu tuluy ti leres eta ditinggalkeun ku indungna babar teh bareng jeung perlaya nu jadi indungna leres nepi ka diroro ku kaula diais ti leuleutik diongklet-ongklet ti lalemet diogo ti bareto dinangna dinengne ti mimiti hawa hakang nepi ka ayeuna leres kaula teh bapa ongkoh nya indung ongkoh gulangkep gawe kaula leres atuna salira teh make jeung teu kawin deui mungti ngalamar ka salira seueur eta bogoheun teh memang leres tapi aing geus patula patali janji jeung indungna baheula rek satia saumur hirup rek sehidup semati dina mangsa salah sahiji anu ngan muarek niangan deui ada terus beda alam najan bari jeung kitu oge ditetep we hate mah janji kaula kasih indungna teh kaula teh moal make jeung ngaganggu tur ngaraheutan hulu tapi dah kaula ge normal cara batur hayang hate mah ukuran nafsu mah tapi red deui ka budak paur aing boga budak boga indung tere teh aya loba kabejakeun beritana cina indung tere mah sok ngaleob sok ngulub ana pemuda subuh ku sih bakal jadi kulub heuh da bejana pan hadena taki-taki sedia payung sebelum hujan lin leres taing teh sieun kaboler masa depanna eta budak nepi ka diroro ku kaula teh beurang di kerajaan penting aing teh ngabaturan manehna nepi ka sarena leres
dinangna dinengnek lirna geus indog bebereumna da sidik anak hiji-hijina bari jeung pangawakan awewe. Oda ongko deui di dunungan wadle garwana ge widadari atuda gelis kawanti-wanti enak kabina-bina lir widadari turun kahayangan sepek bidadari awewena oge cewek mantap nya jauh jeung mimi peri si omas baheula wah nya tak ayeuna teh aing teh nyaho ti mimiti baheula nepi ka ayeuna tabeatna kahayang mun aya kahayang aya nyahong kahayangna kumaha da sidik nyaho pisan da sidik kaula jauh jeung eta budak laras ta ayeuna teh ngaganggu kana hati aing teh naon sabab eta budak teh ayeuna lamun teh mah dahar sok caman cemen lamun teh mah dina mangsa keur kaayaan hujan di pacamanan maneh lompatan bari jeung tatarian hulu lamun mandi sok lila tapi bari hahariringan lamun dangdan teh lila sagala ditapa-tapakeun diapik-apik kadang-kadang sok geuleuh lamun dahar geuning aya geus dahar teh make lipstik sakali sahuap make lipstik deui geus ngahuap deui make lipstik deui aing teh giung nepot teh nah awewe budak aing jadi gumelis tah kaula teh hayang nanya da maneh teh loba anak teh sabaraha anak teh maneh teh 20 biji 20 biji ye goblok sih mah budaknya 20 budak pemain futsal sini ada pun bojona alim di KB nya tunji abdi teh nya ta aing teh lieur kun nempo ieu budak cing da maneh mah meureun aya apa karena karakter budak loba kitu ayat nu sajar jeung anak maneh karakterna nu kitu kayana Gusti naon tapi punten ya abdi pek lamun ninggal kana sawatawis tu tanguping kana kasauran salira nembe ieu mah tuang putri teh kata rajang penyakit hate nya liper sanes corona sanes penyakit seperti urang-urang jika buduk salira sanes iraha aing buduk kapungkur ning baheula aing mah dibejakeun wae nu kitu wae teh nya jadi kumaha penyakit hate teh galau Gusti galau abis galau teh naon galau teh wadah cai nu gede ye galon atuh eta mah galon mah sok ditiup ku budak balon mah dipelakan lauk balong eta mah oh balong adanya balong mah sok dipake dina sirah geuning kumotoran teh helm anjing sini jauh-jauh tina balong kena helm nya jadi naon kalau teh galau rajang asmara jadi sinekna si neng teh bogoh ka lalaki wah teu mungkin sia nah maka jeung teu mungkin ye loba anak-anak raja anu mikah hayang ka si neng tapi si neng mah eueuh rasa hayang sugan aya hasad hayang nepungan mung apa sarangan si neng mah dusun cicing we di imah eraan mun aya tamu teh teu mungkin ai saena mah sirik ku bukti waspada ku nyata permanakeun langsung taroskeun ka jenisna heueuh nya tapi era aing teh di isina naon era teh kieu jeung sok rada kagok aing teh ayeuna mah sineng teh epes meer
tong bujeng hingga ditanya gitu diperong seukeut ku aing da gowuk mewe biasa tuh abdi tarosna Gusti kumane muhun sok atuh sauran tuang putrina kita nitah aing teh raja apan putri salira beraku abdi kumawantun tapi heueuh di nya nyi kaulah nungkula Ramadewaji yap ka dieu geulis aya pikarasa naon yap ka dieu abong anak menak deui sora nepi ka kitu nu menarik pisan nah ai pamajikan aing eueuh tarik-tarikna pisan kana hatina teh komo lamun aing kepanggih musyuk wae mah bari kerut teh nyingka sia bagong ka aing teh nya bari mau paneunggeuh mau jujur bari ngepret kana beungeut Sani si magip TikTok gip dengar dia ada dungan mah telah TikTok atuh nya aya pikarasa naon Ramadewaji itu si Pati Nyai rek tunyutanya kanu geulis perkawis naon sok titik ngomong atuh sia teh Neng kaulah nun mayun ka dieu sakedapan sadaya-daya kaulah nun mangga punten ama sok geulis aya pikarasa naon paman kumis ye si mang kumis naros ka ning tuang rama teh kiwari teh gering pikir tadamang emutanana bener marojengnya hatena kulantaran emut wae kasalira naon margina rek teu emut kumaha da sidik salira teh hiji-hijina putrina tuang rama istuning sadayana kadeudeuh ka cinta kawelas teh teu bisa digambarkeun ku carita sanajan sakumaha endahna basa kanyaah kanu jadi murang kali bener nampi rebu nuhun laksa di kabingan Ramadewaji yami geulis lahir geus reat kitu teh katempo bayangan indungna baheula alah inget ka indungna aing aya ngeukepan kawin atuh anjing sia wae dunungan teh nya uninga kusalira tuang rama teh kahiji salaku raja di negara bapana rahayat kadua nati eta dina mangsa mimpin negeri ngolah negara punten ning aing ngaran-ngaran raja mah salaku gunung pangauban sagara panangguhan hamba-hamba rahayat istuning jadi bapa salarea teh ti mimiti isuk jedun nepi ka sore jeder malah nepi ka peuting deui teh demi negara demi bangsa teh kudu diwakafkeun ieu awak diri dibaktikeun ka negeri ayeuna kaganggu hatena tuang rama tobat geuningan kitu Kangjeng Rama nya kunaon tah anu jadi cukang lantaranana tuang rama nepi ka kitu teh kulantaran emut wae kasalira emut wae kunaon maksana teu kahartos ye nih salira teh upami tuang sok caman cemin teras seueur sepi ongko deui dina mangsa hujan kadang-kadang tetarian bari hujanan kawas film India atuh cenah lamun teh ibak teh mah salira sok lami bari jeung hahari ringan Jayanti hari teh Jayanti hari ringan
nya tah ditaksir ku mang teh yen salira teh keur katarajang penyakit asmara teu percaya tuang rama teh taku kitu na kaula rek naros ini ku bukti waspada ku nyata gerabalaka karunya ka tuang rama anu emutanana teh kaganggu ku ayeuna salira tobat aduh meskipun paman Rama Dewaji menawi teh teu kitu teu nanaon geulis hapunten kaula teu nanaon nu penting mah hidup cageun nu penting mah hidup bunga nu penting hidup bagja geulis naon atuh sok aya kahayang-kahayang naon gerabalaka meungpeung ama aya ke jaga mah kawas indung maneh ngan ukur tunggul jeung padung anu ukur bisa cumarita teh maneh hukum ngocoblak sesoranganan wah balaka kenyi kaula nun kula Rama Dewaji aduh saperkawis kaula saperkara nyangakeun hapuntenna deuna naon sami-sami kadua nati eta manawi teh salira teu ninggal kana lakon kaula hiru ih sidik deungdeleueun salira teh nanging dilarasan dieu salira muga we ulah 1000 ulah janten benu salaksa ulah jadi murka ulah jadi rengating penggali nya anu disaurkeun ku paman patih nembe kumaha neng memang laras kaula teh nyaeta hoyong pindah tina alam lalagasan kana alam rimitan cinekna hoyong nikah toba asli tih lah jadi dalam sia aing jadi abah wah tere jadi sohibul bet panginten eta teh naon nu hajat sigana mah alah si Neng hayang kawin si Neng galau tua dedeh teuing saha nu geus ngarebut hati Neng ti bapa mudah-mudahan we pun anak disudi aing sia mah goblok sia motor morot teh ka aing harta teh pasti atuh ana salira teh sami we jeung salira gaduh harta sami ge tunggal poe datang dari situ betul nya urang mana nih naha bogoh teh anjeun teh ka Apauji Awaludin sanes kaula nu lain sanes anjeun cacak ganteng ditampik da ka urang mana sok neng bebeja ka abah nah ka urang Curug Reneng alim ka urang Jabong alim ka urang Jagar Naik alim ka urang Karangsari alim ka urang Cilimus alim atawa ka urang Palasari alim Cisaat alim Curug Agung alim Sagala Herang lain Cijengkol lain Citamiang lain eta kuninga darah dieu udah maca dihandap paingan tunggu geuning paingan ngeluh ka urang mana sakitu loba anu ngalamar ka nyai raja-raja putra raja teh ngalamar ka nyai para pangeran sadayana kurang kumaha gantengna hampir babat jeung Apauji Awaludin nya kaula nu tapi dah teu hoyong kaula mah geus gaduh pasangan geus boga parantos emang kasep tibatan anu disaurkeun ku salira anjir gelos ya
Kasep mana jeung Pak Ahmad Simadu? Pak Ahmad Simadu ge kasep ngan geus kolot. Mun ngora kene mah ya bahan bogoh deh. Nya. Ieu mah kasep pisan. Urang mana? Nu mawi kaula nun tepung di mana? Nah, make jeung tepung di mana unggal wengi ge sok ka kamar. Anjir. Wah. Nah, sia unggal poe ka kamar. Timalan unggal peuting. Timalan geus sabaraha lila atau saminggu ti harita dugi ka ayeuna anjing. Anak aing murahan kieu mah. Belum. Mun kapanggih ka keamanan. Nu balik nyai teh timalan. Goblok jelema teh. Teu nyaho kana wiwaha jeung etika pan lain murim nyai teh. Nyai deui make jeung daek. Parawan kurang pantes lamun ngampihan lalaki. Kumaha lamun hamil duluan? Hah? Keun bae da usum sih. Yawe usum bae mamung. Pake nyangkeun bae. Loh. Ada aing ge nyaho Syam. Kawin ka pamajikan saya keluarga hamil duluan. Apaan di DP-an harita mah si goblok. Menakara ngomong teh sia. Jadi aduh pun. Tapi teh hamil maneh. Nah, make jeung hamil da ukur ngobrol. Ya, sia di kamar duduaan brak ngobrol hungkul. Nyaho pasti ngopepang lo kokotna nya. Heh? Sadaya-daya kaula nu. Ulah kitu ongkos salira teh palai uninga. Aduh. Atuh ngoprek nyai mah sarua we jeung ngoprek bapak atuh. Eta ku dibayangkeun kitu jeung kaingunya. Nyai nah nyai nepi ka teu malire teu nyoreng kana ngaran hade bapak. Sarua jeung nyoreng ngaran hade. Sadaya-daya kaula nun pangapunten da ieu mah jalmana we asup wae susulusup ka patempatan. Demi HP kencur kana bujang teu. Nanging salira sing percanten kana kasolehan kaula Rama Dewaji kana iman eneng. Ah, da aing ngarangan uri ka kamar mah da. Teu wajar. Nu mawi kaula nun, nu mawi naon? Nu mawi ai ka kamar teh tengah peuting, heueuh nah teu meunang, tetep. Tapi da teu ngajirim saperti urang kieu. Teu ngajirim jiga urang kieu, timbalan. Kitu kumaha teh? Goib kumaha teh? Nu mawi tepangna teh jeung kaula teh dina impian. Dina impian nya saminggu ieu teh nya dikina macan panggih teu acan. Ah untung kitu mah. Boro amak aing. Boro reuwas aing neng atuh. Nya da budak ieu mah da budak soleh ieu mah tuh da. Santriwatina Haji Suherman marukana apal didikan rohani jeung jasmani matak abdi teh rada asa teu percaya pamitra sineng nyeros kitu. Tapi bener dina impian. Dina impian kaula nun ngotelan wae ka kaula ngaheureyan. Waduh. Ngobrol paduduaan timbalan malahan pas ini janji gelar patarema panangan jeung eta jelema teh timbalan malahan kasep ngalemper koneng lir Dewa Kamajaya. Ieu budak teh timbalan kaula nun calon minantu salira anjir. Beunghar teu? Beunghar pisan. Waduh. Babat di bapa merenya. Kantenan sama-sama putra raja anjir. Denge ti
waduh wajah jeung wajah dengis ya aduh manis leuh sarua jeung bapak boga kebon ganas aduh sabaraha hektar dupi ama sabaraha hektar itu mah 20 hektar anjir kelo malahan madina kebon ganas entongna 10 anjir peunghar dulu dai mah orai ganas teh nya negara mana ai negara teh negara Tumaritis negara Tumaritis negara Tumaritis dah jing Rima negara Tumaritis kaula nuhun beunghar saha rajana ai rajana teh nyata Prabu Semar Badranaya Prabu Semar Bandarnangka Badranaya saha dipikapalai anu ngotelan teh putrana Prabu Semar Badranaya saha Pangeran Sasrajingga Pangeran Sasra Sunda Sasrajingga jeung cenah halus teh ngaranna Sasrajingga kasep pisan banding we jeung Apauji Awaludin mah anjir jangkung mancung pisan jiga bule geher mantap ti kan aing boga minantu kasep dulu kebayang incu bakal bangir nurun ka bapana mun eum mah mancung Gusti mun aya indungna ieu mah teu bunga nyai kitu kaula nun kaula teh kaedanan ku Pangeran Sasrajingga keun nyai jangan kuama di mana negara Tumaritis jeung putrana Prabu Semar Badranaya pernah mendengar negara Tumaritis nyata kakara nguping abdi teh Gusti rada asing nepi kalak-lakan naga gede teh yang baik tingalikeun nyai kaula nu geus sing berak ayeuna mah jik geura sare di pangkuleman itu ieu lamun panggil dina impian jeung Pangeran Sasrajingga di abah kitu nya timbalan kaula nu bejakeun kitu abah boga balong jaer bisa rek useup timbalan kaula nun mangga kitu rupina dupi salirakeun amarek pakaulan nyata ngalamar Pangeran Sasrajingga kitu kaula nun nya paman tah kitu geuning tah kanyaah tuang Brahma mah langsung we dek dilamar sadaya-daya kaula nun atuh mangga uluh jeung mudah-mudahan we nampi kalian cenah ka dieu siap deui dangdan sing geulis kasalon heula di bleaching sabab ieu Pangeran Sasrajingga kudu kasima nempo nyai